me. Itong hilap, ito ni subscribe pula sa meme nonton video ina. Ito itong bulunting na. Dit, ting-ting-ting, hula ato. Ame bisa nonton na. Mga wilu yung nonton. Igiwang himbawan. Bangpak, bangpak, tumpang-tum. Apun. Hey. Dia ke deung. Ye, tingali. Ye, uing boga resep alus. Oh. Resep sangkan urang teu beunang ku corona. Ah, mumang resep teu beunang ku corona mah. Eh, resep naon atuh? Hayang teh, resep kasepak. Terus awet mora. Gila. Teh. Ah, ya ieu ge tingali. Ye, resepna. Mana cik resepna? Ye, ye, ye. Nyaduh sereh. Gula beureum, kunyit, jeung daun salam, tambahkan garam secukupnya. Atuh cik ari kitu mah. Ka mana ke heula? Yeuh, can beres aing macakeuna. Diinum 3 kali sehari. Pada saat SMP. Ah, lalung se peuting teh teu daek sare pisan. Hanya mikiran naon Mang Wawan? Eta reungit meni galede jeung napuk deui. Teh atuh da Mang Wawan masalah. Yeuh. Lamun ti peuting memes sare nya entong nunda sendal jeung sapatu di luar Mang Wawan. Naha? Yeuh, lamun rek sare sendal jeung sapatu asupkeun ka jadaro ameh nyangkana di jero imah teh eueuh sasaha. Lain rek menarikkan KTP ke kecamatan, masih keburu hujan. Ah, Bud, sok rari weh, mau lanceuk aing teh ka kantor kecamatan sok ngerakeun. Ngerakeun kumaha, ari amang? Heh, apanan cek pacamat, lamun rek nyeun KTP, kudu mawa kakak. Lain kakak teh, lain lanceuk, kartu keluarga, lebung. Eh, tak pernah ningali bangke, berit yang bangke lalai. Si manuk itu lagi ditingali. Eh, disidik-sidik. Banget nasarwa, monyong gitu. Eh, ya, berit yang lalai teh, saturunan. Iluhurna tengan, beda jurusan pas kuliah nak. Nah, bisa gitu. Ih, lalai mah, jurusan nah, jurusan penerbangan. Hari berit mah, jurusan pertanian. Mang, ngeselilang aja mulut teh. Alhamdulillah pun, istilu tahun. Lila oge, geningan atunya. Eh, mata ku bakariku sorangan oge, istila. Alhamdulillah, istilu tahun, ka opat tahunnya gerah lunas. Eh, emangnya cicilan motor sih teh? Mana tuh awewe teh kenalkeun? Eh, bingung bud euy. Eueuh, awewe na ge saha nu rek dikenalkeun atuh. Eh, ari didi nya pernah nyium pipi awewe? Tong boraah nyium pipi awewe. Nyium pipi sorangan wae ge hese. Naon euy? Eh, Mang. Iya, yeah, rek ngeluar cawung, ngeus asak meureun. Heeh, tak kade tak daunna nya, daun cawung nangka kieu mah alus jeung ubar, Bud. Ubar naon gitu mah? Ubar lapar deule. Nah, bisa gitu. Bisa, eh. Kumaha? Yo, dengkeun. Daun cawung nah, heeh. Heeh. Erab sakedeung. Terus? Terus gulungkeun. Tah, si gulungana teh asupan beas, cincang daging, jeung purulukan uyah saeutik. Cabe. Mang,
Ma. Kumaha kawin tes jadi teu? Jika nama mau tulus deui pun. Kan rencana Raya Agung cenah kawin teh. Tadi nama kitu pun. Cuman uing teh. Jadi satu juan ku kolotna. Ah, geus bawa wae kawin lari. Nya eta bingung pun. Bingung kunaon deui kitu. Can boga seragam olahragana. Rai, oi. Cita-cita didinya keretik yang jadi naon? Yang jadi pilot juga bapak aing. Nah, bapak didinya jadi pilot gitu? Lain, bapak aing keretik nasarua yang jadi pilot. Ada nunutan deh. Oh, penting mang aing geus bergadang. Ya, dengkeun. Cek Haji Roma Irama ge. Tong begadang, begadang, jangan begadang. Terereng. Mah, hari didinya lamun hayang bisa sare kumaha? Lamun penting. Ya, uing mah memeh sare sok nyakuan heula bedog pud. Nah, bisa kitu mah. Sidik harita oge uing teh heuh. Pas mare heuh. Dinu ngimpi papangi jeung bangsat. Terus aing teh bingung pud. Neangan pakarang eueuh heuh. Bangsat itu geura langsung maok tipi leungit. Ari kitu mah heuh aya bedog gigireun teh pas sare. Kan aing teh jongjon aya bangsat teh tinggal set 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 set. Pak, pasien Pak. Punten, Mang. Punten, Pak. Pak, pasien. Punten. Atuh, Pak. Punten, Pak. But atuh bere. Wah, teu boga duit. Punten apa? Saya. Punten Bapak nu jeung aya. Nyakeun bae lah aya uweung mah atuh. Ya ku abdi depan sana. Naon ieu, Pak? Ya itu ini sodako. Bud, hah? Tinggal itu. Awewe. Mana? Tuh. Oh, ini lempai gitu. Lempai, heuh. Heeh. Tapi itu mah awewe anu sok ngojay di Citarum, Mang, euy. Nah, hubungannya juga di Citarum. Lauk emas oge, okay. Ari ngojay geningan. Lempai gitu. Gitu? Heeh. Ya, kucing kemarin napikin kapae, sanggis di mandian. Pudak wing teh kurang kumaha kemarin teh di mandian, kucihane teh terus teh di head dryeran, sanggis di head dryeran teh, he disimutan, kuing teh kurang kumaha pud. Di mandian aneh, teh makai naon atuh? He nyamake sampo pud, manya makai rinso. Nah bisa paeh gitu mus di mandian tehnya. Wing teh kemarin teh pud, bingung, hese garing nak. Nyawe ku aing teh diperet kamari teh. Oh, pantasan atuh ucing diperetnya modar. Euy, kenaon hulang-hulang wae? Ah, keur kieu wae, Mang. Kumaha kamari hasil jalan-jalan teh meunang teu awewe teh? Meunang hiji orang lego kanker. Weh, bisa kitu. Yeuh, aing mah banget kasep siga kieu. Rese dengan awewe teh. Atuh udah salah didinya mah. Salah kumaha? Yeuh, nangan awewe mah entong nyimpen duit dina dompet. Naon hubunganna? Jaman ayeuna mah banget mah bisa ngarobah titinggalian awewe. Nah, bisa. Nya heueuh atuh. Anu bisa ngarobah mah duit. Oh, jadi aing teh kudu napelkeun duit teh dina tarang. Nya heueuh. Hatur nuhun anu tos nonton channel Simkuring, hatur nuhun oge dina taun 2021. Hatur nuhun anu tos ngadukung tong hilapnya di subscribe heula channel Simkuring. Lame taun 2021 bodorna semakin seri, semakin asoy. Hatur nuhun tong hilap subscribe. Bye.
Wilujeng tahun baru 2021. Sampurasun. Action. Zaman ayeuna mah moal bisa beungeut. Zaman ayeuna mah beungeut moal bisa ngarobah. Lumayan mata kupakari ku sorangan ge puy. Ngan lila. Si Dik mata kupakari ku sorangan oge. Marukankeun. Siap. Kesuting kita heula. Gra. Emang na cicilan motor sia teh? Kayak ku backshot anjing, wek nama. Pake backshot anjing tong ku wek sorangan. Bingung. Menang. Anjing. Ayo dirinya. Action. Anjing kepungkeran. Ayo ku kapilu penan. Anjing kepungkeran. Oh, usah aja. Tol. Hari berit mah jurusan pertanian. Resep tebeunang ku corona mah. Nah, hasil mah hayang ge resep. Bedog digigir heuh. Nah, tinggal ngadek ka kitu tah. Set jurig teh. Bisa kitu si Amang mah euy. Nah, hajeng tuh bisa sare mikiran naon atuh mawan. Eta rametuk menirabang jenggala de, deui. Rametuk reungit.